AA. Kulat, Neng. Meni bobogohan teh di sisi gawang. Hoyong di mana atuh? Di kafe atau ai AA ngamodal. Tegadu artos, Neng. Kumaha mun katembakku bola? Mending katembakku AA. Cek Neng. Neng, ate bade naros. Naros naon, A? Ngomong-ngomong, Neng teh leres bogoh ka. Nya bogoh atuh ai AA. Atuh ari kitu mah urang nikah yuk. Ari AA, kumaha kan Neng teh sakola keneh. Oh, nyanya. Tah, kumaha lamun nikahna hari Minggu? Apanan sekolah libur. Tuh kan cek Neng oge ketembak ku bola. Terpesona, aku terpesona memandang wajahmu yang Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, Bah? Alhamdulillah. Aduh. Batu ali gede. Aya naon? Bah, punten. Ieu teh si Ojan cerik wae nyungkeun wejangan anak. Tuh, Bah, cerik. Bah, abdi milampah kasayan oge. Seueur anu nyarekan. Komo lamun milampah ka awonan, pasti seueur anu ngabuli. Abdi kena kumaha, Bah? Tuh, Bah. Kunaon, Bah? Coba tanyakeun ka Bapak maneh. Nah, harus kapun Bapak. Tanyakeun bareto maneh lahirna di azanan atau dicarekan. Aya naon? Pokoknya Neng hayang turun di dieu. Hari Neng ulah ieu tingali di jalan. Neng, nah hari Neng, ate melaan meser mobil mahal-mahal kieu teh kanggo saha? Kanggo Neng, ame Neng bagja. Kacida teuing kalaka milih motor kolot. Jaba nu numpak kana lagi geus kolot. Teung-teuingeun. Ai AA, ieu teh bapak Neng. Sia. Ayahanda, maafkan Ananda. Sebenarnya Ayahanda terlihat muda, gagah, tampan, berwibawa. Motornya legend, panutan anak muda. Eueuh urusan. Seuseuh tak banget. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Atos ngaosna deh. Atus ya, Tadi di masjid Pak Ustadz nerangkeun naon? nerangkeun kiamat ya. Ada bade naros. Ai kiamat teh naon ya? Kiamat teh bumi hancur, langit belah, cai laut tamplok. Pokoknya mah serem we deh. Oh gitu. Berarti sekolah libur atuh.